Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man asbaha minkum mu'afan fi jasadihi aminan fi sirbihi indahu pautu yaumihi paka'annama khijati dunya kulluh. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ada sebuah konsekuensi hidup manusia. Lamun hoyong maju ulah eureun mikir. Karena orang yang berhenti berpikir, maka hidupnya dia itu tidak akan maju. Ngan ulah loba pikiran. Itu dulu ya. Ini mukadimah dari saya. Kalau ingin maju, jangan berhenti berpikir. Karena orang-orang yang maju itu dia selalu berpikir. Ngan ibu bapak tong loba pikiran. Ya, dah beda, ya. Kalau dia banyak mikir dengan loba, kenapa pikiran dengan mikir kan berbeda. Ya, itu yang pertama. Dan ibu bapak lihat orang-orang yang dia maju itu pasti bari pikir, Bu. Nah, sababnya, sabab dia tidak tahu apa yang ada di depan dirinya. Makanya dia harus mikir dulu. Kenapa? Karena takutnya apa yang dia jalankan itu ternyata menjerumuskan dirinya. Yang tidak boleh itu banyak pikiran. Mata kusung kuring kata wis di dia, mana ibu bapak nuju mikir, mana nu keur loba pikiran. Ya, karena nggak bisa dibohongi, walaupun dari rumah semangat, tapi kenapa ari pikiran ari kerusuh emutan mah mau bisa dibohongan. Dilihat dari mana Ustadz? Dilihat dari mana? Wajah manusia tidak bisa dibohongi. Wajah manusia tidak bisa dibohongi. Sakumaha ibu bapak bahagiana lamun dina ataupun memperlihatkan kebahagiaan, tapi kalau di dalam hatinya sedang rudet, kata wis dina pamunteuna. Teu kudu ngacung, da usah diapa. Ya. Kemudian yang kedua, ini catat dulu Ibu, catat dulu oleh bapak-bapak ibu-ibu. Kalau hidup ini ingin dia itu berkembang, maka tong eureun capek. Jadi kudu daek capek hirup mah. Kenapa? Karena nanti akan terus, kalau tadi maju, kalau yang ini nanti kita akan mengalami sebuah perubahan. Kenapa? Karena orang yang dia kudu daek capek hirup mah. Ngan ulah capek teuing. Ibu, bapak datang ke sini, kan kita kan ada yang capek, ada yang lelah. Tapi bapak, ibu jangan terlalu lelah. Kenapa? Karena orang kalau kelelahan dalam hidup, maka dia itu akan mengalami burnout, maka dia akan malas nanti ke sananya. Namun sababna, datang naga geus diseepkeun, tapi orang kudu daek capek. Di bumi ka dieu teh kudu aya tanaga ieu teh. Keun we ayeuna papanasan sakit latihan keur di yaumul mahsyar. Di yaumul mahsyar mah teh diacuk, teh dilancingan, teu ngangina naon. Semua orang kemudian berjalan menghadap Allah tanpa memakai pakaian apapun. Alhamdulillah Bapak Ibu mah di dia tingali ngangge kerudung keneh, ngangge acuk keneh, di kos kaki keneh, masih keneh kahalangan panasna. Engke mah dina yaumul kiamah, yaumul mahsyar mah, dan kita berlatih agar apa? Agar nanti oleh Allah ditiungan, keun bae di dieu kapanasan ge, asal engke we di akhirat ditiungan ku Allah. Itu yang kedua. Jadi ibu sakali deui lamun hayong berkembang kudu daek capek ngan ulah capek teuing. Budak anu males moal berkembang, tapi lamun capek teuing budak bakal lipuh hirupna. Kenapa? Hidup manusia begitu. Yang ketiga, lamun ngitung tong hayang langsung salapan ti hiji heula. Asa ngarah gancang, salapan ulah. Hiji-hiji we heula engke tepi salapan. Hiji, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dugi, salapan. Dugi, tapi jauh kia, salapan. Engke anu leungitna 8 nomor.
Kenapa? Karena manusia tidak mungkin orang itu akan langsung berada di atas. Kecuali dia naik dulu dari sini. 1, 2, 3, 4, 5. Saur kolot kapungkur, lamun keringin imah, keringin pondasi, tong mikiran kenteng. Kahartos. Ibu, bapak, nuju ngadamel bumi, keremondasi kene, tong mikiran kenteng. Naon sababna? Tuturkeun we engke mah kenteng ge beujeul sorangan. Pondasi can beres geus ngaharuleung mikiran kenteng. Ya, kenapa bapak-bapak, ibu-ibu? Karena inilah hidup manusia, selalu harus digambarkan seperti itu. Saya yakin semua yang hadir di tempat ini, insya Allah kita akan maju. Insya Allah kita akan berkembang. Dan insya Allah kita akan mengikuti bagaimana skenario Allah menghidupkan kita dari mulai satu arah ke arah-arah yang lainnya. Nah, inilah yang pertama. Yang kedua, ada seorang anak bertanya kepada bapaknya. Bapaknya lagi berdoa, lalu anaknya ngomong, "Pak, karena senang doa teh. Saya lihat Bapak setiap hari berdoa, tapi ternyata ekonomi kita masih begini," katanya. Si anak pinter, nanyanya begitu. Jadi bapaknya loba ngadoa, tapi ternyata senang ekonomi jeung hirupna teh loba-loba. Lalu kemudian apa yang Bapak dapatkan dari berdoa setiap hari? Saya tidak mendapatkan sesuatu yang lebih, katanya. Anger we geuningan hirup dek ieu, ieu budak pinter, Bu, nanya kitu ka bapakna. Model aya nu ieu teh geuningannya aya guru nerangkeun. Nanti seolah ataupun kiamat semua itu hancur, katanya. Semua rumah-rumah hancur, gunung-gunung ala hancur, dan itu akan terjadi hari Jumat. Aya budak langsung naroskeun, "Pak, hari engke nuju kiamat sekolah libur teh." Anu dongeng eta teh gini, nu nanyakeun, budak ge pinter tingali ustad dan guru keur nerangkeun kiamat nanyakeun hari engke cenah lieur henteu sakola. Cek guruna teh, "Pake saujana boro-boro mikiran sekolah." Tinggali geus ala lancur cenah kabehanana ge. Pan boro-boro ketinggali, boro-boro kelas tinggali. Gunung ge ala lancur. Nah naroskeun aduh beungketna, liren teh sakola. Nah, jadi anak ini pinter. Kenapa dia pinter? Karena memahami dari sebuah pertanyaan yang tidak pernah terbayangkan oleh ibu bapak. Makanya maaf Bapak Ibu, anak yang pinter itu tidak harus dia itu menerangkan. Cukup bertanya saja sudah pinter. Awas ciri budak pinter mah loba nanya sakitu we. Nah, sebabnya karena ini dia apa? Ingin ada yang diketahui. Makanya ketika dia tanya katanya, "Apa? Bapak, kenapa engkau berdoa terus tapi ternyata hidup kita begini-begini aja?" Apa yang Bapak dapatkan dari hasil berdoa itu? Apa jawaban orang tuanya? "Dek, justru Bapak tidak mendapatkan apa-apa. Justru Bapak kehilangan sesuatu dari hasil berdoa ini." Si anak ini kaget. "Atuh keur naon loba nu leungit mah?" "Keur atuh Bapak loba nu leungit mah ngadoa bae." Tapi bapaknya, "Dek sini. Ingin tahu engkau apa yang hilang hasil berdoa Bapak?" "Apa?" katanya Bapak. Kemudian si budak teh diusap ku lamana teh. Satu, yang pertama, Bapak kehilangan marah terhadap Allah dari berdoa ini. Walaupun ekonomi Bapak, walaupun Bapak senang sangsara, tapi Bapak ayeuna mengistara gede amat. Naon sababna? Tina hasil ngadoa Bapak teh jadi tenang. Yang kedua, Bapak sekarang kehilangan kekhawatiran dalam hidup. Ayeuna mah teu kuatir keun bae. Dan cantang dulu loba duit geus na leuwih tenang tibatan Bapak. Malahan Bapak meleuwih tenang sabab teu boga duit. Ustaz kamarin nerangkeun di mana geuningan punya. Geuningan ayeuna nuju bade aya lini ayeuna kudu disiap-siapkeun. Mata cenah sertifikat lamun tidur jangan jauh dari tempat tidur kita. Jadi sertifikatnya kalau lamun bade bobotnya deket urang. Jadi kita di mana gempa langsung sih sertifikatnya ka bawah. Keur kulini mau bawa-bawa pikiran sertifikat. Ya. Mohon, kita bikin kain menerangkan ini namanya meditasi, yaitu apa? Tindakan preventif agar ternyata ketika ada lini kita udah siap. Malah simkuring maki, ibu bapak gaduh sertifikat ngarah tenang, sakolakeun. Sok sarakolakeun di imam mah deg-degan di sileungit di sakola mah moal. Kan baik tinggali ibu bapak lebetkeun sakola kabang engke urang menang duit itu nu lieur sakolana. Ya, itu enteng. Sabulan bahagia menang duit tina sakola sertifikat. Ya, kemudian apa? Engke sasasi tidinya mulai urang nu pindah lieur. Bayaran. Mata pinter apa anggota DPR sekarang, anggota DPR MPR begitu dia sudah dilatih dapat sertifikat langsung sarakolakeun. Nah, margina eta. Ngarah naon? Ngarah itu nulir ayeuna gaduh artos. Ya, dan orang pikiran sertifikat urang mah alhamdulillah sertifikatna ge can aya.
Tapi apa ini? Untuk apa? Katanya untuk mendapatkan ketenangan. Kemudian yang kedua katanya, yang ketiga, Bapak kemudian ada kehilangan apa? Sekarang Bapak kehilangan kecemasan. Hilang cemas dalam hidup. Ayeuna mah henteu cemas na hujan. Bapak menyangatkan we ka Allah kumaha takdirna. Dan yang ketiga, yang keempat, Bapak kehilangan kesombongan. Tadinya ketika tidak pernah berdoa, Bapak sombong. Kenapa? Karena di antara orang yang takabur adalah yang dia tidak berdoa. Si anak lalu begini, oh eta Bapak iya. Bapak tidak dapat apa-apa secara harta, tapi Bapak kehilangan yang tadi dicemaskan di dalam hidup. Itu, ibu bapak, hirup teh geningan lain kuboga, tapi hirup teh ku tenang. Bagaimana agar hidup kita bermakna? Itu diantaranya. Makanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan ada dua atau konsep dalam hidup. Kalau manusia itu kemudian apa? Jadi jangan kita bu milar yang hidupnya dua, satu need, dua want. Kalau orang need itu sudah cukup. Need itu apa? Kebutuhan. Dan jangan malah mengundang kebutuhan, insya Allah tenang. Membuat orang tidak tenang apa? Karena dia cari want. Want itu apa? Keinginan. Ibu bapak gaduh bumi hiji nggak cukup dah butuh kersare urang bungku jeung keluarga begitu hayang boga imah dua won namanya mulai muncul wah mata dina Al-Quran atau dina hadis dimatkeun kumaha nanti manusia akan dibagi tiga manusia kenapa karena level manusia berbeda-beda gaduh mobil hiji namina need sudah kebutuhan terpenuhi tapi begitu hayang mobil nu anyar jadi won nu ieu bakal naik ka hayang. Jadi hirup membawa capek tinu leuwih kabutuh. Bu, tinggal Pak punten. Da sagelas ieu mah butuh, tapi leuwih tinu sagelas ieu bakal ribut sakitu. Manusia cukup makan satu piring, nu moal ribut mah leuwih ti sapiring. Kartos. Kenapa? Karena ada dua. Satu need, kebutuhan, al-haja. Yang kedua want adalah apa? Dia itu adalah apa? Keinginan, al-iradah. Ini yang seringkali membuat orang itu bermasalah. Baju dah cukup bu sebetulnya mati lu ge ngan urang hayang leuwih naon sababna wong itu kapal need-nya cuma satu yang dipakai mata si guru sok nerangkeun ka ditu ka dieu butulkeun lamun boga baju leuwih teu dipake bikeun ka batur tuh ku batur mah tingali buat ting dimanfaatkeun ku urang mah diteuneun we mama pasikeun atuh lebar meulina mahal bari dipake henteu da urang geus resep. Maaf, begitu orang meninggal dunia baru berpikir untuk diberikan. Punten bu, lamun aya nu narima Pak baju hasil atau nepi anu gaduhna maot eta teh rata-rata alim lamun teu apaleun. Bikeun mati ayeuna mun penghirup keneh. Nya, tong ngadaguan maot, jangan ngangge acuk anu geus maot beda. Eta cenah siga acuk almarhum. Datangnya nah karasana aja tuh ya lamun ada anak kene mah moal makanya kalau ibu suami meninggal bapak istri meninggal bikeuna kanu teu apaleun pamajikan jeung salaki urang maot sabab lamun apaleun eta teh sok deg-degan ya. Saya dari sekarang Pak acuk-acuk nu sedang ngaos lamun teu periogi pasi-pasikeun ka santri adu lebetkeun ka pasantren kenapa dia bangga ketika pakai ieu acuk usah lucu iya cenah anu sok dina YouTube acukna eta dia bangga tapi kalau saya sudah tidak ada si budak anak sia baju usah lucu karena manusia berakur manusia sedangkan sedekah biasanya dia bersedekah untuk apa itu ketika sudah tidak ada di ayeuna bu naon margina karena kita cukup apa yang dibutuhkan tapi kalau apa yang kita inginkan itu yang akan sering bermasalah dalam hidup kita. Jadi teh leuwih gitu, terus leuwih tinu kabutuh ieu teh. Anu jadi masalah dina hirup urang teh. Da lamun atos kabutuhan mah atos bu cekap sakitu. Cobi geura ku bapak, ibu bapak tiasa peureum cukup. Ieu teh nu jadi masalah teh leuwih ti peureum. Hayang leuwih tinu peureum. Terus ku Allah ge mata lamun keur ngaji tunduk sekusa pantong dipaksakeun. Peureum weh. Naon sababna hese batur marek peureum teh ieu mah teh geura urang hayang peureum dipasangkeun asa dah yang ningali ustaz sok ibu tinggal ngadoa we da ustaz ge da moal naon moal ku ustaz ge malahan didoakeun sok cing tenang bobona ngarana kan hirup mah kitu kenapa daripada dipaksa kenapa karena tadi orang kalau sudah won itu akan melebihi dari kapasitas hidupnya sabab naon boga tanah saimahkeun hayang boga deui leuwih tidinya kenapa won tapi kalau need-nya cukup segitu makanya ibu bapak hoyong tenang mah cukup kebutuhan kita tapi lamun hayang aya leuwih kumaha bisa mere ka batur
Nah, hilu anak bapak-bapak ibu-ibu, karena kita tidak tahu bagaimana cara berpikir manusia, maka untuk itu ada 3 faktor yang akan mempengaruhi need seseorang, akan mempengaruhi kebutuhan seseorang di dalam hidup. Bu, non margina korupsi, leuwih tinu kabutuh sakit we. Nah, abet mau leuwih tinu kabutuh dan nu kabutuh nama cukup. Coba geranya jalmi beungan jeung jalmi miskin da sarua daharna mah sabu. Malahan punten Bu, nikmat keneh nu teu boga naon daripada nu sagala aya. Nu sagala aya mah bari leukeun, tuang ieu, tuang ieu, tuang ieu. Pan ari hiji mah nyosol uyah beres. Teu loba pikiran. Nah, ibu tinggal bari di dia, teu punya ibu ngaleut ieu. Sok kenapa? Karena kita enteng hidup itu. Saya enteng hidup itu. Makanya saur sim kuring geuningannya, lamun loba duit, loba pikiran. Lamun teu boga duit mah pikiran angan hiji. Anu teh boga duit mah pikiran dengan hiji hayang boga duit tos sakitu tah engke begitu loba duit jauh loba pikiran deui karena ibu bapak ada 3 faktor yang akan mempengaruhi need seseorang, bagaimana dia menggerakkan tubuhnya, bagaimana menggerakkan dia itu, bagaimana menggerakkan konsep hidupnya, karena ternyata dalam kehidupan manusia satu ini ya ada yang disebut dengan kuwatul madiyah. Manusia digerakkan untuk memenuhi kebutuhan karena ada dorongan madiyah. Apa madiyah itu? Dorongan finansial, dorongan materi. Wayah nawe ibu bapak bade ka dieu lamun teu aya materi biasa nang capek dina hirup. Punten aya di Pangalengan, nemeng WA, Ustaz dengaos di mana? Di mana ibu? Di Pangalengan. Di Pangalengan ka dieu. Lamun teu aya dorongan materi, aduh gimana? Sok rek jam sabaraha leumpang ti Pangalengan ka dieu. Ya, bikin ngange naon, alhamdulillah Ustaz ngange motor, tuh ngange motor, pan kudu di bensinan, kudu ngange iya. Ini dorongan orang untuk memenuhi kebutuhan tidak lepas dari apa? Al-madiyah, al-madiyah itu dorongan materi. Yang disebut materi bukan harus uang saja, dan itu pun bisa apapun. Aya nu nipang boncengkeun, nuju mapah ti ditu, katinggali geus ngoprotkesan can tepi-tepi ngaji ka dieu. Jo aya we tinggal aki-aki kana motor sorangan. Kita harus mah balik ke mana? Balik ngaos cenah. Mah bah nyalira mumun cenah. Da teh nu jajah pun incu pun anak cenah can bagaruga atuh sok ngiring ka dieu tuh. Dila tinggal dibawa ku aki-aki. Mohon tinggal bukan biasa mah dan ngobrolnya. Dan lagi aku udah non ngalahun ini mah ada beda tuh. Ngabonceng ini mah beda. Lamun 17 kakara adi 7 hiji mah. Maksud saya dia dibawa dengan istrinya 3 naik mobil. Oh dia pengker tuh tinggal dorongan madiyah ya. Ada apa? Ada dorongan finansial, ada dorongan materi. Semua harus ada. Dan orang ingin membangun apapun itu ada dorongan madiyah. Dan manusia juga harus kelihatan. Kudu katingali pantas lain kudu katingali gaya. Itu namanya madiyah. Ibu, nu penting mah pantas kan we gaya mah relatif. Ustaz pantas gaya. Itu cobiannya ya Ustaz pakai kopiah tapi kopiah na lotor kan cek bapak cek ibu teh nah Ustaz dingkos bawah ngukur kenapa karena saya pakai baju pakai celana pakai sepatu pakai kopiah harus pantas kan gaya mah nomor sabaraha dan hirup mah tong loba gaya beurah sok tinggal di pan loba gaya da beurah atuh tapi jalmi mah kutamun pantas alhamdulillah ngalungsar di dia tapi para rantes nan margina daripada urang calik di hotel cantang tuh eta mah gaya hungkul mending keneh di dieu we da di hotel mah kudu maya ya kan ari di dieu mah teh gratis. Nah jadi yang pertama adalah apa? Dorongan yang pertama adalah apa? Makanya rezeki dan hidup yang paling rendah adalah harta. Harta itu kan rezeki yang paling rendah. Lamun jami seueur harta, seueur duit bakal loba jelema nu bakal ngaliung. Cak itu we tinggali. Jelema loba duit mah bakal diriung ku jelema. Jeung hirupna bakal capek tiap jelema ngetrok panto da loba kabutuh. Ya. Tapi lamun jami loba ilmu moal. Lemah jelema ilmu mah duit nuturkeun. Kan sosim kuring ge. Lamun jelema loba duit bakal dituturkeun ku jelema, tapi lamun jelema boga ilmu bakal dituturkeun ku duit. Kartos. Mohon sok ku ibu praktekkeun ieu ku bapak. Ibu bapak tinggal ya kaditu ka dieu nyara ilmu da teu kakirangan hirup mah tos ku Allah diwasosan rezekina ge tos disiapkeun.
Melaku usah didoakeun sok mulik ti dieu cing arageun milih. Cing kagentosan anu pantos dikaluarkeun nya. Makanya kenapa? Karena itu dorongan madiyah. Apa? Itu. Apakah ini gratis? Panitia kan harus modal dulu. Ya, naon sababna? Tinggal ibu. Da beda cai ieu jeung cai ieu. Harganya juga beda. Yang ini mungkin harganya 8.000, yang ini mungkin harganya 3.000. Ini madiyah. Dorongan untuk ada saja harus ada. Cai na wae tinggal karek 2 geus aya modal. Teu acan ke nu lain deui. Teu acan anu lain deui. Teu acan ke usah mulih meureun nya engke teh. Nya, mun pake teh kudu aya dorongan anu kadinya teh. Saya tidak menerangkan harus, tapi ada dorongan madiyahnya. Manusia tanpa diberikan dorongan ini nggak akan bisa. Kebutuhan hidup harus terpenuhi dan dorongan yang pertama adalah itu. Ibu hoyong kinclong, ibu hoyong glowing, kudu aya dorongan materi. Ya. Ari bojo hayang geulis tapi tara diwedak-wedak acan, tara dipasihan. Sok tah gebrok. Kan gebrok naon we kitu gebrok. Mun bener jeung mama satu jeung jumba bunda ieu beli eta sananya umi juga atuh sananya ngadah katingali sana teu rumeuk teuing. Pan eta teh kudu aya dorongan madiyah atuh. Ya. Walaupun sebetulnya ibu bapak targetnya bukan itu. Kebutuhan hidup terpenuhi tetapi tetap ada satu dorongan yang harus dipenuhi. Yang kedua adalah apa? Al-quwatul nafsiyah. Yang kedua dorongan jiwa. Ya. Jadi yang kedua adalah apa? Al-quwatul nafsiyah. Yang kedua yang mendorong manusia itu apa? Yaitu dorongan kejiwaan. Kalau manusia tidak digerakkan, artos ayah bu tinggal. Materi lengkap, mobil ayah, motor ayah. Tapi tidak digerakkan oleh jiwanya untuk berangkat ke sini. Ngajar rentul tinggal. Ngajar rentul. Bapak itu senang mobil atau anggo kapan ngajian. Hoream senang. Ke hoream ngaji gitu. Kenapa? Karena tidak ada dorongan nomor 2. Apa? Dorongan nafsiyah. Bagaimana ma'nawiyah? Ini orang didorong juga. Karena tidak sedikit orang yang memiliki sesuatu yang sedekah. Ya. Duit mah loba ngan di mana nyalikan cereng teh. Teu kabaya, teu kapikir hayang melek. Teu kapikir hayang ngasupkeun. Kenapa? Karena tidak ada dorongan apa? Ma'nawiyah. Dorongan nafsiyahnya tidak ada. Jadi makna hidup yang kedua, orang kudu aya dorongan ieu. Makanya ibu bapak, hidup dan rezeki yang paling tinggi adalah apa? Sehat. Sehat kan karena jiwa aya. Bapak ibu geuningan adiku sehat mah, geuningan ka mana we di udan. So, kusim kuring katinggalnya gitu. Semuanya begitu. Nah, ya, batuna. Ya itu bu, yang kedua ya. Jadi kudu aya dorongan jiwa. Dan ini yang sudah tidak ada. Makanya sekarang banyak orang-orang yang dia itu banyak sakit jiwa. Karena apa? Yang mendorong motivasinya tidak ada. Makanya ada cerita kemarin. Simkuning nerangkeun kieu. Ada seorang suami datang kepada seorang kiai. Ya kiai, bagaimana menghadapi seorang istri yang dia itu pemarah? Pemarah, dia itu sering memarahi saya. Jeung nu kadua pun bojo cenah sok mintaan wae duit. Nya cenah ya Allah, kumaha cenah kiai abdi mayunan bojo anu sok gede amat jeung loba minta duit cenah gitu. Lalu dia datang di depan kiai. Kiai kemudian dia megang tangannya. Begini Bu, dipegang tangannya oleh kiai itu. Anda bersyukur kepada Allah karena orang lain sedang mencari istri dan tidak punya istri. Anda sudah punya istri. Bersyukur. Kaget dia dengan jawaban kiai itu. Yang kedua, apakah istrimu memarahi Anda atau memarahi tetangga? Menyarekan abdi, bersyukur. Untung tenyarekan tetangga. Lamun bojo Anda nyarekan tetangga, Anda akan malu katanya. Selama masih memarahi Anda, jangan begitu. Kenapa? Biarkan. Karena apa? Mungkin dia sedang meluapkan jiwanya dan abatur meureun era geus menu aya salaki. Nang di ngariwayat lamun salaki meureun disarekan sok ponok umur. Ya. Lalu kemudian dia bertanya ke saur kiai itu kumaha. Kemudian yang ketiga, kenapa ini kata aku mah mayunan pun bojo memintaan duit. Anda bersyukur karena Anda mungkin disebut kaya oleh istrimu. Minta mintaan ka batur, teu ka abdi, untung teu mintaan ka batur.
Akhirnya suami itu pulang, Pak. Suami itu pulang dan dia tidak menjawab apa-apa. Dan dia mengatakan, terima kasih Kiai. Saya baru mengerti. Cek Kiai, tak gitu hirup. Syukuri orang lain belum punya istri, Anda sudah punya istri. Syukuri karena istrimu tidak memarahi tetanggamu. Dan syukuri untung tepun tapenta kabatur. Masih kena minta kasalaki. Di dia salakina. Nahulam. Ibu-ibu asa aya batur. Oh, alhamdulillah Ustaz, untung aya dongeng eta. Abdi teh bade dituruskeun nu ka bari teh. Ya. Entah Bu. Ibu juga kudunya eta dorongan-dorongan inilah, dorongan maknawiyah, dorongan hisiah, dorongan jiwa yang sangat luar biasa. Karena apa? Badan yang besar, lamun jiwana kosong, anger. Badan yang besar, kalau jiwanya isi, dia akan hampang. Badan yang kecil, tapi kalau jiwanya kosong, anger, berat ngalengkah. Pemikiran awak, lu penting menjiwana we isi. Awak badage, isi jiwa mah tinggal ibu diudan pengajian kemana-mana. Sakitu begang, tapi naon jiwana kosong. Berat rek ngalengkah. Mata entong hayang ngiloan wae ungami haben we di kilo atuh sia naik bapak sok ibu tinggal da capek ka ibu atuh unggal poe di kilo geus atos we tong di kilo geus apa-apa geus apa-apa badan geus sakitu ya sampai saya di kota ini ya di kota aya dugikeun ka ngajak beli kiloan ibu milu beli kiloan cek salah kilo teh geus unggal poe di kilo geus beli kiloan ngah teu kapanggih ku batur unggal dinten kieu alasan naik sakilo isuk teh keluar deui anjing teh naik deui alasan naik sakilo terus kan capek atuh kitu ya biarkan Bu. Kenapa? Yang penting dorongan apa? Dorongan jiwanya yang harus ada. Kalau dorongan jiwanya tidak ada, walaupun ibu bapak kemudian seperti ringan, itu akan berat. Walaupun kita sebegitu berat, tapi dorongan jiwanya ada. Eta disebut need. Dia ada dorongan kalau sudah butuh diudah kemana wae. So, ibu bapak, puntennya ya. Orang pada ngaji kemana lagi diudah, ari keur butuh mah. Lain ku usan-usan siga sami. Tuh, tinggal bapak ibu, tinggal di pengker. Aya nu nepikeun ka di mana tuh? Ya Pak Haji diganti di luhur dengan geus teu sieun, dikuncung ka mana geus teu sieun. Naon sababna? Butuh. Ku butuh mah tinggal di udag sakitu we. Mata kalau mun rek haji tong nanyakeun konsumsi. Ari ngaosna di pasihan konsumsi anteus na garing. Hoream garing mah balik teh. Geus balik teh kos sewat ka palong pasir we. Nah, mikiran nu kitu sok ibu jalan heula. Nah, magina kita ada dorongan, maaf ya. Orang sehat jiwanya itu adalah apa? Dia tidak hitungan dalam hidup. Maka kalau mengurang kali sekolah tong utang hitung. Nah, bisa ngaganggu jiwa. Sabab sa Rasulullah innal walada majmalatun mabakhalatun sa Rasulullah budak mah namahan ka urang teh namahan bahil lamun urang teu apal mah ngan sa Rasulullah tong hitungan urang kalima. Sabab non ke bisi budak hitungan kanggo urang atos we nu dikaluarkeun teh ujian mama wios teh kudu dibalas naon jung we nu penting macing soleh pandoakeun ke di yaumul kiamah begitu. Sok Bu punten Pak lamun Bapak hitungan jiwa bakal ruksak murang kali di TK geus disakolahkeun nya SD disakolahkeun aya biaya SMP disakolahkeun biaya kene mualimin disakolahkeun sanawiyah tinggali punya SMA disakolahkeun kuliah sakola biaya kene urang biaya unggal nyakolahkeun murang kali begitu rek kawin tinggal minta biaya kene atos jam kuliah teh atos Pak hayang aya ka mana bade nikah heula kawin ini urang teh neangan duitna keur kawin ini bikin kang hijau mah kaditu kadieu da budak hayang kawin beres dikawinkeun budakna bulan madu ilung bapakna ngakurung mikiran hutang rugi Pak laras Bu punten rugi Bapak Ibu kenapa kalau berpikir tapi urang ada jiwa dikontrol keun bae ujang Bapak mangayuk ke nu penting masalamat we murang kali ditikahkeun bulan madu urangna mah ulang-ulang geuleuh budak ka rumah makan kapila urang mah jeung pasalaki cili-ciwit we apa sih kumaha ieu cenah gentong leutik geuningan eusina wah ngepikeun ka jemeran mata si hajat entong poe ieu tuh jadi kitu tungtung nganyalahkeun poe padahal kita bukan begini ku ibu kawinkeun budak engke begitu boga gaji budak didamel dikamanakeun gajina kabojonakeun terus didamel alhamdulillah sabaraha gaji 18 juta geuningan badag ari mah jeung siapa kaagehan henteu ku si neng kabehanana
Urang ngurus di dia kene budak gajihan dibikin ka bojona. Urang rugel lamun hitungan. Mata sosim kuring lepaskeun we ngarah jiwa sehat. Lepaskeun ngarah jiwa sehat. Mata budak doraka lamun anjeunna ngalawan ka indung bapana, budak teu soleh doraka. Nah dibiayana gitu dia kene. Tapi ibu kudu sehat sabab budak bakal ngalaman naon anu bakal dialaman ku urang. Hiji waktu manehna gaboga budak bakal sarua biayana kitu. Kartos Pak tinggal lamun hiji jalmi lamun bumi na gigireun kuburan geus moal sieun ku juri da unggal poe cicing di dinya so ngobrol jeung anu imah na gigir kuburan da moal sieun ku juri anu sieun ku juri mah nu mana anu jauh ti kuburan ibu gaduh bumi di LSF di regensi jauh di kuburan ngaliwat ka kuburan muring ka puluh-puluh ari unggal poe di kuburan jadi seharian juri ada tos jantan balas juri nah gitu jawab naon dan semua kapikir kadinya karena biasa maka jiwa akan sehat dibiasakan aja dibiasakan jadi lamun ayeuna bu isa tua kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini hebat sekali ini hadis hebat riwayat Ibnu Majah kata Rasulullah man asbaha minkum mu'afan fi jasadihi barang siapa yang dia hari ini sehat dulu ya mu'afan fi jasadihi aminan fi sirbihi dan Anda ternyata di keluarga tidak ada yang mengganggu enak bobot tibra buta nu ngaganggu teh aya kutra koltreknya teh aya norek naok-naok urang teh dibikeun ka tibra kata Rasulullah kemudian wa indahu qutu yaumihi dan Anda hari ini bisa makan ka'annama hija'id dunya kullu maka seolah-olah Anda sudah memiliki dunia seluruhnya tos sakitu hirup ibu bapak namun orang hayang boga dunia seluruhnya saur Nabi mungtilu hiji satu apabila hari ini sehat yang kedua hari ini kita aman yang ketiga hari ini kita dapat makan tos sakitu tenang ka dia jiwa hebat hadis Nabi eta ibu bapak tadi bobo teh nu ngawagel teu aya tadi angkat bade ka dia teh aya naon teu aya teras dinten ayeuna ibu sehat beres tuangan keur poe aya milarian dina sok sakit we tong hulang-hulang nya disigan urarung singsik Nabi hijab pakaan nama hijab dunia kulluh dia sudah mendapatkan dunia seluruhnya karena apa cuman 3 tadi bagja ibu bapak usaha disiganunya mohon bu da artos relatif orang itu semuanya adalah sesuatu yang dibangun oleh kita tidak lebih dari 3 itu mata tinggali jalmi nurariweuh mana hiji milarian leuwih tinu tadi ya cobi aya jalmi rek bobo we teh tenang naon sababna sieun ku bangsa nepikeun ka nyiapkeun anu ngajaga imahna sabab naon da ngaberebet mobilna aya 13 di jerona hampir sadayana tina emas nepikeun ka TV lagi ungar ruangan puguh atuh ngangge jelema nu ngajaga teu cukup ku jelema ditagugkeun anjing anjing ngarangke di mana aya bangsat digogogan anjing ari pek teh anjingnya diracun ku bangsat ayeuna mah papinter-pinter kadang-kadang tenang sapoe teh geuningannya urang mah alhamdulillah kok mau simkuring ngobrol di mana bumi ngontrak Ustad sabaraha alit cenah 3 kalimat alhamdulillah abdi mah ari WC-na dilebet teu di luar osok dikunci tara bumi tara cenah da batur gitu mangga wis bare dipaok kita bumi batur gitu tabu kadang gitu mata colosul tilu we kuncina kalau hari ini kita kemudian apa sehat kemudian aman tentram dan bisa untuk makan kata Nabi dia sudah dapat dunia dan isinya mau apa lagi karena ada dorongan insyaallah sehat jiwa sadayana punten upanya sanes takabur simkuring ayah ibu kantos ninggal simkuring bapak nutur-nutur simkuring nuju ngaji sok tinggal di budak tah usan mah sumringah usan teu gaduh masalah loba nah usan teu katingali siga boga masalah kamu naon di beja-beja dina pangajian ya naon sababna ike jadi namahan masalah atuh keur jamaah oh usan-usun teh loba masalah apa kieu mah cenah tuh hari ibu tapi saya selalu menampilkan bagaimana jamaah itu selalu bahagia karena saya pun harus bahagia. Yang paling bahagia bagi saya apa Pak?
ibu bapak katawis sehat sakit. Ibu bapak katawis dinten ayeuna teu kakirangan rezeki. Tah keur simkuring mah bahagia sakit teh. Anu paling utama bapak ibu, engke urang bakal dikumpulkeun deui sareng ngapring. Malah disimkuring sok ngadoa urang umroh bareng. Amin. Sok. Bila anu bade umroh ka 3 November masih keneh aya. Siang simkuring ayeuna sok Bu. Naon sababna? Ngadoa ka Allah. Kartos. Nomor 1, nomor 2, terakhir. Tong lami-lami teh. Ya, bisa lagi terus ngesam. Ya, nu terakhir kuwatur ruhiyah, ada dorongan spiritual, ada dorongan rohani. Kenapa? Karena dorongan jiwa dengan dorongan rohani berbeda. Tinggal Pak, saranana aya, madiahna siap. Duitna aya, mobilna aya, motorna aya, jiwana siap. Tapi ternyata dia tidak tahu bagaimana cara Allah memperkerjakan dirinya. Akhirnya apa? Dia seringkali melawan takdir. Mana ibu udah tos niat ibu mi malam tos ibad dikersakeun incu teh damang. Tong nyarekan incu entong. Naon margina? Karena kita ada kebutuhan yang lebih dari apa? Dorongan spiritual. Apa dorongan spiritualnya? Mama itu geuningan si Ada lebat rumah sakit. Mama terek ngaji biar teh cenah geus siap-siap tinggal cenah tiungna ge geus disiapkeun. Atuh da tinggal si Ade. Akhirnya ibu mengkol ka dieu, kade tong dilawan. Da ceuk Allah ibu teh sumping sabab dipengkolkan teh. Nu kieu disebutna dorongan al-quwwatur ruhiyah. Duanana ge amal soleh. Ya. Bapak teh tos siap Pak pada angkat ka dieu, dikeresakeun bojo nyeri waos. Pasien imam mah yang ngadak-ngadak cenah. Jeung nyeri huntuna teh ngarik ngaji. Ari kan kok beres pangajian cager. Nah eta mah lain dorongan ruhiyah eta mah. Emang masalahna eta mah. Di bawah ngabaso mah jaga waos kayaknya. Di bawah ngaji jo nyeri wae ieu teh. Saos simkuring gentos waos khusus keur pangajian. Ya, ada dorongan seperti itu. Bu, simkuring kantos giringan badai ngawas pisan begitu wansu ti balaena jawab patuangan mulilit. Ya Allah, lebat IGD. Wah, nalelepon 5 jadwal batal sadayana. Ustaz nahan nyeri patuangan teuing atuh. Begitu ka urang Cimaung nyebatkeun kieu. Atuh usan ka dieu we geus di IGD ge emangnya sing ngamawain pusan. Bakat tinggu hayang pengajian tong liren. Akhirnya apa? Enggak apa-apa. Mungkin ada rezeki bagi orang lain. Secara ruhiyah saya tidak tahu. Allah sudah mentakdirkan seperti itu. Mungkin dengan ustadz yang lain bisa. Mun ustadz paksakeun ibu-ibu terus ngagelak. Terkadang begitu, Bu. Saya tidak tahu ini dorongan yang seperti itu. Dan kemarin itu ada jadwal yang saya tidak tahu. Ternyata diberitahukannya adalah 1 jam sebelum saya berangkat. Padahal masih di Lembang. Ini semua kabujak. Kenapa? Karena mungkin dia juga lupa simkuring dia hilang. Cek Allah teh meureun teu kudu ditakdirkeun ka ditu meureun da ieu kondisi kieu. Teh tah nikmatna. Manya simkuring Bu mulas kudu dipaksakeun. Urang Cimaung nyebatkeun, "Wios usan ka dieu we di IGD geus sim teh keur diinfus." Geus cenah ke infusanana semuanya teh ngaji di infus. Tapi kan orang kan tidak pernah memahami kehidupan seperti itu. Pak terakhir di simkuring. Hoyong meser bumi eta cek Allah can ditakdirkeun melindu itu. Saya bumi sisi jalan di tawisan mau dijual dada teh payu. Nah hari nu dileuweung aya nu meuli. Sabab naon? Sanes urang nu ngagerakeunana. Karena kebutuhan orang masing-masing berbeda. Tah anu bade ngicah sisi jalan mah buat teuing eta mah keur keinginan. Tapi nu di ditu mah buat teuing cek Allah itu ngada butuh, mata jo aya nu meuli. Teh ka hati ku simkuring. Ibu ngurus monyet mah tinggal isu keneh geus boga geus mere duit ngurus budak isu keneh geus mere duit pikir-pikir asa mending keneh ngurus budak isuk-isuk geus namprak monyet geus minta duit banget ka dieu tukang bagian monyet teu bahagia monyet budak mah geus minta duit lok ibu mending boga monyet budak. Tapi bapak iya punten Pak teh mana hidup banyak tapi lamun ibu bapak teh damang cing anu mencekan saha monyet atau budak tinggal budak anu minta duit ya apa kunaon ya apa teh cenah teh nyerah ka dieu dipencetan ku budak jauh Ciramai ya Allah alhamdulillah monyet kumaha
Runyah monyet mah sugan Ciramai teh. Justru budak urang nu minta jajan teh. Bari budak teh ngadoakeun, Bapak cing sehat robbana teh robbana nasinya mau dihibal basi. Gitu kan mun kali teh monyet mah henteu. Sok ayeuna bade robi. Hoyong monyet hoyong budak. Nah, gitu. Kade Bu, ibu gaduh domba, badan anukna hebat. Dibayar dino dijual puluhan juta itu. Di bumi aya aki-aki. Daya tanukan. Malahan kieu ulah calana. Ibu. Payogi aki-aki poyo domba. Hoyong domba. Semua domba nggak bisa dijual, aki-aki bisa. Mama, boro-boro dijual, dihiling. Tapi awas ibu punten Pak. Lamun ibu nuju nyeri patuangan, ibu aya nu karaos saha nu bakal nulungan. Cek ibu. Apa ieu cenah mama teh aya nyeri sariat teh raos para nastiris. Kadi dipencetan ku aki-aki teh. Domba mah Bu teu aya. Sugan anu tadi teh ya. Moal karena itulah makna hidup yang paling utama. Jangan peryogi domba, peryogi aki-aki. Jadi robah ini. Ustaz abdi mah aki-aki we jeung domba. Jadi intinya adalah seperti itu. Terakhir isim kuring. Lakukan sesuatu yang kita mampu, jangan memaksakan yang kita tidak mampu. Agar hidup kita bermakna. Dan berikan yang terbaik bagi orang lain sepanjang orang lain itu bisa menerima kita. Saya tidak menuntut ibu bapak untuk paham, tapi ibu bapak sudah mendengarkan saya. Bagi saya adalah kebahagiaan yang sangat luar biasa. Sabab rek jalmi didangukeun teh hese. Sabab ayeuna teh keur loba jelema nu teu percaya kana ucapan urang. Maka doakan semuanya ya. Mudah-mudahan PJ-PJ dimanapun yang ada di Pamengpeuk, di Bale Endah, seluruh yang ada di Kabupaten Bandung dan semuanya, jamaah-jamaah itu selalu hidup bermakna dalam kehidupan kita. Ibu, bapak, tongkat tinggali gaya, tapi orang kudu katingali pantes dina hidup. Gaya mah relatif, tapi pantes membakar napel dina otak manusia. Mangga sakitu cekap, da katawis terus mulai elekeseke. Ya, katawis sadayana, terus mulai gegeber sadayana. Tapi intinya pulang dari sini sehat walafiat. Dan rezeki yang paling mulia adalah ridho Allah. Saya kira itu saja. Terima kasih. Mudah-mudahan bertemu kembali di kesempatan yang akan datang. Insya Allah sehat walafiat, keluarganya berkah, dan rahmat Allah turun kepada kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika